jabatan dan lepas sama lembaga pemasyarakatan kelas. Tunggu nih, Pak Payung Agung Pakolah Negara teh tos sumpi. Hayu urang tatan-tatan lucu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi washabihi wa mawala. Amma ba'du. Wilujeng sumping Papayung Agung Pangolah Nagara sareng para inohong sadayana. Mangga urang bacakeut sareng pawahaga atuh nangantosan tita tadi. Mangga urang kawitan dina prosesi upacara adat Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian nyebat asmana Gusti Allah. Barungdung Agung Rahayu Numanting Manjing Wa'alagri. Barungdung Agung Rahayu Numanting Wa'alagri. Berai Ca'am Berai Narawangan Wangi artis anu bari korecat sahyang ringkang rancage hate walagri nyebatkeun jalan naratak katampian gesaan mandi rek ngurung-urung tujuh kadia pajajaran gongan hayang pulang antik. Padung dengan padung dengan jemusikna pangajian ahum ahum. Hapunten anu disuhun, hampura anu ditedak, nyanggakeun tiluhur sausap rambut, sausap dampal, nyanggakeun sembah pangabaktos direng-rengan lapas kelas 2A Karawang. Kekekekek. Aki teh asa teu acan ningali si Abu. Ambu. Ambu. Kah Aki? Tata. Tos ka kuping sorana we nya. Tapi di mana jaminannya? Saudara, mani ngiling ngajak ka aku. Astagfirullahalazim. Har, ai Ambu. Ka mana wae Ambu? Ih hari aci pan ambu teh kada dandan heula. Oh, no. Udah di bola-bola. Oh. Udah di sado. Waduh. Udah di live street apa nan aci? Oh lo pantes kuat bruy bray katinggalan ya. Oh nya tos satunya pilih yang kolong teh kana waktos tuh tingali. Tatamu agung teh tos sumping. Hayu urang bagiakeun. Mangga atuh aci katinggali nage tos pekeleun geuning. Sakali deui hapunten kasadayana mangga nyanggakeun ka pangaresa wilujeng sumping wilujeng linggi hayu ka dia balan nentokan. Yeah.
mun paanggo si kencang butuh adu manis pagutun cinta dua Lomba.